senataran mah kudu dia mirasa masih gak pelem karena budget baik capek. Kayak gitu dong, santai ki lukut sabrek-abrek. Tah, dong. Mang Cakip tinggal di kakak aya kawani turun tah. Mang Cakip tah. Halo Mang Cakip. Tuh dong. Hayo atuh ka dieu. Tah, laukna mah lumayan dong tuh. Dong tah si Pelenyun sudah datang tah dong. Maturan euy ngahaja ti Bandung, karunya cenah batur cenah. Di barengan jeung Cireng. Heuh ieu. Lauk golok kieu anjir. Pak JK buru-buru ka dieu tuh, beakeun tuh ku batur. Sabaraha teh 11 12? 10 Brin. 10 tah Pak JK. Beak tuh. Alhamdulillah guys, nembe dugi. Teh Sugan teh menang lauk menang nyium tadi teh. Boga apa masing. Ari nu hiji deui pamana murah nu hiji deui. Murah pada pasarangan tadi. Pesot ini, baiklah lain milik. Kalau mau ludan, tuh dong, lumayan dong Rada iya, 2 sikit ya anjing. Iya mah 2 minggu ieu mah beak anjing tuh. Mun matuan ngadahar mah. Tuh Bapak Wahyu bilih bade mancing tah ayeuna. Ieu tos bade uih nu itu tuh. Kararosong. Itu kudu saurang-saurang tuh. Tuh. Karasong pokona mah. Cak direcah heula cak kagok di Ciranyang cak tuh meh tinggal ngasakan si Ai ke di ditu ya meh tinggal mes mah aja nah. Pendapatan hari ini keur naon itu teh Biasa buat ini kur hiji ku karet geulang we nya menang hiji mah teh tah eupana sabun colek. sabun colek ieu mah cenah geuning eupana racikan anyar